Lupa tipe naon deui nya. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu. Ah, aya si Oji. Katingali nama moal duit euy. Aya deui yang tipuan. Geus lila ditu udud. Oji. Oji, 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 Oji. Bade ka mana Oji? Ada jajan. Aduh, eta daripada aci sakitu nya. Daripada dianggo jajan mending keneh diinvestasikeun. Oji terang Bambang nya. Nya. Nya Bambang mah hebat, eta tiasa jadi 5 juta Oji 50 ribu teh. Ningal acisna palsu teu? Benar. Bener, Oji kios nu teu apa Bambang wae atuh. 50 ribu Oji, janten 5 juta. Bade diinvestasikeun? Bade jajan ah. Antong. Entos, Oji percaya ke Bambang we. Nya. Daripada ieu acis dianggo jajan, mending keneh diinvestasikeun. Mending keneh nya ayeuna mah Oji we uih heula. Ke ieu janten 5 juta nya. Ke ku Bambang lah diieukeun dipastikeun lamun tos janten 5 juta mah. Nya, uih atuh Oji mah uih. Tapi kadenya acis Oji. Siap, tenang acis Oji aman di Bambang. Lumayan nih hasil nipu ti si Oji 50 ribu keur mah hayang udud boga nya jeung meuli udud. Jalan-jalan lah ah. Aduh, duitna ka mana euy? What? Aduh, alas ya. Bawa-bawa murag. Aduh, bawa-bawa basa urang ulin ka ditu teh ya euy. Jangan heula ka ditu. Siga aya milikna keneh. Ah, punten menakan artos? Duka atuh da abi mah introvert. Hah? Introvert? Salieur, trompet meureunnan. La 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 la. Alah, la la la. Suara si Oji. La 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 la. Bambang, Oji? Terus aya acis Oji teh? Tenang, Ji. Acis mah aya, ngan butuh proses. Asalna 50 ribu jadi 5 juta kan butuh proses. Bade jajan Oji teh? Nya engke jajan engke. Ke lamun tos seueur atau 50 ribu nu tadi mah atuh mah ka naon? Tos percaya soal acis mah ka Bambang. Oh, nya tuh. Ah, mangkaning si Oji geus nanyakeun aya duit teh. Ah, ieu mah jalan lain. Iwal dikasih Ustad men, solusinya minta pencerahan ah. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Assalamualaikum. Admin. Waalaikumsalam. Eh, Bambang, mangga kalebet, Bang. Aduh. Aya naon Bang ka dieu teh? Iya, Tadmin. Abi teh ical artos. Terus dipilarian ka ditu ka dieu tapi teu kapandak wae ieu teh. Manawi atuh ku Ustad men tiasa dipangrawangkeun. Oke, atuh sakedap nya. Urang tarawang heula. Wah, iya teh. Tadmin. Hah? Kumaha ieu teh? Rada poek ieu teh. Aing. Cobi atuh emot-emot deui manawi. Nya geus atuh ah, urang inget-inget heula. Nuhun Tadmin ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, pusing. Naon aing tatanya ari dititah deui ayeuna inget-inget mah. Aduh aing tatanya sarua poek mah. Pusing. Aing nu lami Bambang mah gitu yang jajan. Hah, siga acis. Acis saha ieu? Ah, wios ah, jang Oji jajan. La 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 la. La la.